Travel ilegal anu mau penumpang ke Jakarta diudag-udag ku petugas lalu lintas di Kabupaten Cianjur poe Rebo kapeuting naken. Dumasarkan hasil eta razia, petugas ngamankeun travel ilegal 6 unit anu katohian mawa penumpang anu sajamiang ka Jakarta. Nya kawas kitu aksi petugas lalu lintas Polres Cianjur nalika ngudag salah sahiji mobil anu dierong travel ilegal di Jalan Raya Panembong, Kabupaten Cianjur. Eta travel teh katohian mawa panumpang ti Cianjur ngajug juga Jakarta. Petugas pamustunganana ngamankeun travel jeung supir katut panumpangna. Dianti moro travel ilegal, petugas ngarazia sajumlah kendaraan anu seja ngajug juga Bogor. Tina hasil eta razia, petugas ngamankeun mobil travel 6 unit anu mawa panumpang. Satuluyna petugas ngigiringkeun eta mobil travel ka Mapolres Cianjur pikeun pamariksaan. Kasat Lantas Polres Cianjur AKP Riki Adi Pratama nandeskeun eta travel ilegal teh ditibanan sanksi mangrupa tilang. Supir jeung panumpangna satuluyna diijinan mulang tapi kendaraanna mah tetep aya di Mapolres Cianjur. Dumasarkan hasil pemeriksaan, mobil travel asalna ti Bandung, Tasik jeung Jakarta. Terima kasih. Jadi tadi malam kami bersama dengan anggota KPI tiket kita melaksanakan patroli di mana saat ini sedang diberlakukan KRYD pasca operasi ketupat. Kami melakukan patroli, kemudian dari hasil patroli kami mendapati jumlah 6 kendaraan. Kemudian kita lakukan pemeriksaan dan betul dan sudah dilengkapi dengan SIKM dan kita lakukan penilangan untuk kendaraan kami sita dan dibawa ke Mapolres Cianjur. Lian tigitu para panumpang dina eta travel teu diwewegan ku SIKM. Dumasar kana pangakuan panumpang pikeun tarif Jakarta waragadna Rp300.000. Pihakna kiwari bakal mayang ngalakonan razia kendaraan travel dina wanci peuting di jalan anu ngajug juga Puncak Bogor. Heri Setiawan, Bandung TV.